Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Sampurasun Channel. Kali ini saya akan membuat challenge bersama Yudi. Gimana, Yudi? Challenge-nya itu- Challenge-nya apa? Sweet, nu kalah dioles ku pupur. Erek moal? Oke. Berani gak? Berani. Oke. Siapa takut? Aduh. Oke, Ya, guys. Teman-teman, ntar gimana mainnya? Penasaran? Ikuti saja. Let's go. Kita lanjut ke permainannya. Oke. Siap. Satu, dua, tiga. Hiji, dua, yuk. Menang, guys, duh, kalah nih. Duh. Oke, Gimana? Komen aja dukung Lutfi atau saya, oke? Atau bayar campur ge, oke? Siap. Benar ya. Oke. Na talang, na irung, na gado. Sini aja. Na dada we heuh. Wih, jangan. Mantap. Oke, ini baru yang ke Satu. Kedua, guys. Hiji, dua, tilu. Mantap, cuy. Gimana kalah terus tuh? Empat jari. Ini mah cap balas bobo atuh. Ya. Ah, na talang ah. Mantap. Mantap. Duh. Mau lanjut ya? Lanjut, lanjut lah. Bener. Bener. Oke guys, lanjut lagi. Tuh. Hiji. Hiji, dua, tilu. Berhasil sama saya, guys, ngalahin si Yudi. Duh, Nih, bagian empat kalah. Jari, empat jari. Gimana ini? Tan ceuli, na ceuli. Na dada lah. Sini. Ulah ieu mah. Ah, Uduh. Mantap. Demi konten, gas. Rela, aduh. Tuh. Hiji, dua, tilu. Ah, mantap sekali. Aduh, gimana? Apa ya we purulukeun ti luhur? Aduh, ulah. Yo, hiji, Kalah aja, aduh. Dua. Tah. Gado. Kira-kira siapa nih yang menang? Ini baru ke berapa ya? Ketiga, tiga, tiga. Eh, Mau- empat, keempat, keempat baru mau kelima, mau kelima. Eh, sabaraha ronde? Sampai 10 kali aja lah. Udah. 12, 12 kagok. Oke. Tok lah hiji deui. Hiji, dua, tilu. Mantap. Aduh. Ah. Kalah wae. Anjay, anjay. Piara teuleun. Parah tuh. Ini udah rencangan semuanya. Piara teuleun. Bisa-bisa puting ngararingkuk urang. Mun eta mah kubulao. Rek mah engke kubulao challenge-na. Oh, hiji, Main kartu dua, anu eleh kubulao. Jangan orai lah. Aduh. Deui mah. Oke. Yuk lah, lanjut lagi teman-teman. Tuh. Wah, balik kieu we urang mah lah. Santuy we. Dua, tiga. Tuh. Tuh. Hiji, dua, tilu. Ah. Menang, guys. Baru dua kali menang loh. Urang kayak coba itu. Tiga. Urang tilu. Maneh? Hiji jeung ieu dua. Cok. Nih lihat, guys. Gimana reaksinya? Mantap. Be aja. Duh. Ka baju-baju euy. Deui mah. Oke. Bari saji kerek sabaraha ya? Tilu, dua, karek lima. Kerek lima. Oh, sabaraha jadi? Berarti tujuh, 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 tujuh kali deui. Ih, belat dihitung. Sekali mau kalkulator badak video. Hiji, dua, tilu. Ah, menang lagi, guys. Parah, guys, tuh. Di Natarang heuh. Mantap. Kalau ka celana celana tuh. Kumaha tuh da urang kena celana-celana tuh baju mah urang. Sok lah santuy. Sok. Ieu paranti main, ieu pupur pun bae ieu. Baik lah. Dah paduli teuing. Oh, efek urang lagi nah. Gas. Pupur paling Dua. diatur. Tilu. Encan. Encan tuh kieu laparan. Dan orang eta eta. Eh, sok bagian di. Hiji, dua, tilu. Mana yuk? Perem, perem lah. Cang jeung tentara ieu ciloa. Marga hilang. Oh, lihatin ke kamera nih. Mantap ya mukanya teman-teman tuh. Paung. Urang mah masih biasa aja. Tuh. Oh. Kan bae bahasana campur bahasa Indonesia. Oh, bae lah. Sama Mandarin. Jepang ieu naon. Maaf, maaf, bahasanya campur karena belum biasa pakai bahasa Indonesia. Jadi maaf maaf aja ya teman-teman. Weh. Oh. Eh, salah. Hiji, dua, tilu. Ah, batu. Ini mah balikeun, gunting menang, batu eleh. Ya, ulah bisa kitu. Jadi tek-tek eleh. Di mana eta jalurna? Atau Tirel sudah. Lain. Dan gue ah. Ripuh euy ah. Sok lah. Hiji, dua, tilu. Aduh. Menang deui. Sabaraha ieu teh, sabaraha we? Eta opat, ieu opatnya. Di delapan berarti opat deui, 4 kali deui. Oh, lah. Jeung ieu, Oke. jeung ieu berarti 3 kali deui. Yoi. Heeh. Gas. Main balas ieu ih penyakit godeng kena godengkeun lah. Tong engke mah celana sate ucang ieu kadal bedel. Kayak Oh, ya, jungkir balik, jungkir balik. Ek deui moal. Deui atuh. Sabaraha kali? 3 kali deui pokokna. Oh, lah. Nu anu nu paneuri beunang kana kacoret kudu push up. Sabaraha kali? Dah 10 kali ge. Ulah push up atuh. Naon atuh sok. Lumpat di dieu keun kamar gahiang. Najis. Sok. Ya ini ke ya enak ke sabaraha ayeuna? 8. Berarti 3 deui. Hiji, dua, tilu. Kalah teman-teman lah. Asa ngalawan pesek euy maneh mah tuh. Naon ieu na irung? Tinah jeung tentara kurang. Urang bade tuh ngabe up tentara bisaan urang. Geus euy. Wih, kalah budak ieu. Ieu teh kos gaji di dieu. Harempel. Muruk pluk. Sok lah. Sabar kali deui yuk. Wah. Berarti 2 kali deui heuh. Ek meunang moal? Insya Allah, Bre. Eleh. Bayar baju nu urang. Ih, najis. Sok. Hiji, dua, tilu. Wuh, mantap guys. Satu Buntu, kali nah lagi. buntu, nah buntu, nah buntu. Bari cicing we urang malah. Sok lah. 5 lah, 5 panerian. Eh, itu kok isu isu di iya kali deui. Mau jadi ka isuk ka ayeuna. Ayeuna calon lagi isuk. Yo. Tah. Mantap. Tah, di dieu euy kagok. Eh, urang ngahuntu ke mah urang dah. Sok. Bebodas. Bae euy ieu tah. Urang itu sarua ada lalado. Bae lah. Sok. Oh, sakai di ieu panerian, panerian. Sok lah, panerian. Geus mah geus lah ulah aya pusat push up ah. Oke atuh, sieuneun guys. Hiji, Terakhir mie ayam we. Ulah. Oh, duit urang kan. Hiji, dua, tilu. Ah, Udah guys, dapat, dapat. Berarti geus nya, paling Geus. Oh, panglobana itu panglobana di kacoret saha? Maneh. Maknyus. Ngapain maneh mah duh. Ah, lanjut mah. Udah, Hah? Capek. Yes. Udah. Ditinggalin mukana tuh, tuh. Tunjukin ke kamera. Aduh. Oke mah disikeun keran kurang heuh, meuli. Siap. Oke, langsung aja lah penutupan. Siap. Karena udah lelah juga. Sok. Sok penutupan. Oke guys, cukup sekian dari video saya di sini, sampai di sini. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah sini dan jangan lupa diklik tombol loncengnya guys ya. Dan jangan lupa di-share sebanyak-banyaknya ya. Oke, see you next video. Bye bye.